Mah ayeuna dibandingkeun rek ngudag-ngudag surga Allah ku ladang salat urang, ladang puasa urang, ladang tahajud urang, ladang sedekah urang, ladang haji jeung umroh urang, moal katiasa ngaonta ku pahala urang. Nikmatna surga Allah teh. Ah nyaah we Allah maka urang. Aya jalmi ahli ibadah anteng-antengan ibadah teh. Dugikeun ngagaduhan murang kali santri ge tiasa ngapung kapungkur di zaman Bani Israel. Namina ulama agung disebatnya ulama terkenal Barsiso. Santri ge teriasaeun ngapung. Akhir hayatna eta si emang, eta ajengan, tungtung hayatna su'ul khotimah. Padahal ahli ibadah. Bahkan ibadah ge lain jiga urang aya khariqul lil adah, ngarapung bisa namiban di luhur tangkal cau mun bahasa ieu mah. Tapi aya jalmi nu can pernah ibadah tapi lebet ke surga. Lebet sahabat sumping sahabat ka Kangjeng Rasul. Ya Rasulullah, abdi teh hoyong lebet Islam. Alhamdulillah, saur Kangjeng Rasul teh. Sok ikrar anjeun, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Can dipapatahan salat ku Kangjeng Rasul karek sahadat, kudu ge can bisaeun eta jelema teh si emang teh. Nembe ge diajar sahadat, enjing-enjingna aya instruksi ti Kangjeng Rasul. Waktuna isuk teh aya penyerangan, musuh-musuh nyerang ka Madinah. Urang pertahankeun agama tina serangan musuh, yuk urang jihad fisabilillah. Jihad fisabilillah. Si emang ngiluan jihad fisabilillah, mang rek ngiring jihad fisabilillah perang. Bade ya Rasulullah, si emang can bisa jampe wudu. Bujeng-bujeng salat jampe wudu ge teu bisa, wudu ge teu tiasaeun. Langsung perang fisabilillah, dikersakeun ngantunkeun dina jalan Allah fisabilillah syahid. Surga neraka eta? Surga. Tos salat acan, tos puasa acan, bujeng-bujeng saum, bujeng-bujeng haji, salat ge acan, bujeng-bujeng salat wudu ge can pernah. Karek sahadat teh hungkul geletuk we maot, surga tadi dibukakeun ku Gusti Allah. Kulantaran naon? Aya rahmat Allah. Nyanten urang ulah tetengenan surga teh ku amal urang sanes. Padamelan Gusti Allah. Ulah tetegenan kapinteran teh milik otak urang. Kulantaran urang belajar kapinteran teh pamasihan ti Gusti tapak damel Allah. Ulah tegenan mah kabeungharan teh eta teh padamelan urang kulantaran urang usaha. Eta teh padamelan Gusti Allah. Urang ngababeung dibeungharkeun ieu teh dibeungharkeun ku Gusti. Punten. Eta tetep kana Allah.